Kebenaran euy. Nah, ojek teh ieu teh. Ke mana tuh? Ka pasar. Pasar naon? Oh, ieu teh budak teh jajan wae euy aduh. Banyak kembali budak itu biasana. Lain kitu da ikan daharna kurang. Ngadenge urang penting nempo dina internet teh kudu ku minyak ikan merah budak budak teh. Minyak ikan. Heuh. Minyak nih. Halus, ada minyaknya. Hei. Heuh, kudu minyak ikan. Tong ka pasar, naik aya di urang. Nu benar. Heuh. Sok atuh aya mah lumayan nih orang untuk duit. Sok sok sok. Halus minyak ikan mah pe. Aslina? Heeh, aslina. Heuh, urang mah tina internet kudu minyak ikan cenah. Heeh, dari cenah. Udah sok bayangkeun jajan wae mah duh kana dina duit mos. Suka si RT bener minyak ikan tuh. Bogaeun gara si RT mah. Heeh. Tah iya tingali. Hah? Yuk, tuh. Di sebenarnya pilu kita loba. Ini loba keneh kan lumayan kan? Ada sisa kamar itu harus ngagoreng. Jadi dibikin ke budakna gitu kena. Diinumkeun? Diinumkeun? Heeh, diuyupkeun. Oh, itu dipentak urang nya. Baik, baik. Oh, nuhun pisan ya, teh. Sok, sok. Jelas nya. Ya, jadi teu ka pasar. Oh, itu kudu keluar duit urang nuhun teh. Ayo.